Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, sampurasun. Wargi-wargi baraya pecinta dongeng Sunda anu di Banambay ayana, alhamdulillah. Kalayan kudratillahi robbi qodaratinu maha kawasa urang sadayana tiasa ditepang dangu kendai. Sareng simkuring kang tile dina acara carita Sunda tanapi dongeng Sunda. Yaeta urang nuluykeun hanca carita nu katunda. Dina judul ning carita awewe kajajaden anu mana ieu carita teh hasil buah karya atanapi karangan Amburos ti Palihan Bandung. Kasugri kaum dangu dina jujutan hanca carita anu katunda pedaran kang tile kasapih kuanci dina mangsa medarkeun kayaan maanah katut nyititin anu mana parantos kadongkapan ku Nyi Sarah nyaeta Nyi Sarah teh menta dihampura. Kumaha tumitra lajenganana ieu carita sumangga langkung paos sanamah urang sami-sami bandungan deui ku sadayana. Mitra kaum dangu gancangna carita 3 bulan geus kaliwat. Usaha Sarkum katingalina beuki maju bae. Pesenan hayam jeung domba ti unggal pasar beuki jul-jol. Usaha teh karasa estuning meuni gampang daratangan sorangan. Samalah ku ayeuna mah pagawena oge nambahan geus jadi genepan. Lantaran teu kagarap aringan ukur ku tiluan mah. Kocapkeun dina hiji poe harita pasosore. Sarkum keur ngadaweung sorangan panon melong kaburuan. Teu karasa waktu geus 3 bulan. Tibasa aing pepegatan jeung Nyi Sarah. Tah ayeuna sigana geus cunduk kana waktuna nencak kana mangsana lamun aing mapakeun pamajikan aing Nyi Sawitri. Sabab aing geus sono sarta hayang geura amprok jeung manehna. Ceuk Sarkum teu karasa ngagerendeng ngomong sorangan. Sawangana ngablesat kanu jauh nepungan Nyi Sawitri bojona nu anyar. Breh kacipta rupana nu geulis, tangtungana nu jangkung lenjang gelenyu imut manis meuni kareueut. Seblak atuh hate Sarkum sumeblak teu sabar hayang geura paamprok jonghok jeung jinisna. Bener sigana aing kudu buru-buru mapakeun Nyi Sawitri. Ngarah gancang bisa hirup pabarengan ngawangun rumah tangga anu pinuh ku kabagjaan jeung kaendahan. Sigana moal teu sugem mah hirup aing lamun geus laksana babarengan unggal poe jeung manehna. Dahar, pake, sare, kabeh aya anu ngaulaan teu cara ayeuna ngan ukur di kaulaan ku emma jeung ku si Titin. Tapi iraha waktu anu hade pikeun mapageun manehna. Da geuning unggal poe teu weleh riweuh wae ku urusan pagawean. Ceuk Sarkum terus ngahuleng mikiran waktu anu hade pikeun mapageun bojona. Bareng jeung kitu torojol saurang lalaki ngora anu datang. Ningali kitu Sarkum meuni curing hak. Red kanu datang anu tayalian ti pagawena anu ngaranna Kemed, anu basa tadi beurang dititah nepungan jalma anu boga domba cenah mah rek dijual. "Punten Kang," ceuk Jang Kemed bari melong ka Sarkum. "Haeh geuning maneh Med? Sok buru diuk." Walon Sarkum nitah diuk ka pagawena anu kakara datang. "Kumaha pagawean teh beres?" tanya Sarkum nanyakeun urusan pagawean. "Alhamdulillah beres Kang," jawab si Kemed bari gek diuk hareupeun Sarkum. "Aya sabaraha hiji domba anu rek dijual teh?" "Sadayana mah aya 3 Kang. Hade muni marontok domba teh." "Hayang sabaraha cenah hargana?" "Nya ari kahoyongna anu gaduh mah cenah hoyong 30 ribuan." "Wah atuh tarik teuing ari sakitu mah." "Nya eta ge cing teh tarik teuing. Anu akhirna ku abdi ditawar cing teh kumaha lamun hargana dikurangan 3.000. Tapi anu bogana teu mikon."
Nya hayangun sabaraha cenah harga paehna? Tanya Sarkum bari melong kajang Kemed. Nya pami bade dipeser sadayana mah mangga bae cenah 28. Tah kitu saur anu kagunganna teh. Lamun kirang teu sakitu mah kajeun moal cenah. Tapi ari dombana bener hadenya. Wah, pokona mah hade Kang, ulah salempang. Lamun ku akang dijual leuwih ti 30.000 oge, payu eta mah. Nyaho atuh ari kitu mah. Tinggal duitan we bisi kaburu dibeli ku batur. Tapi wayahna maneh kudu daek balik deui ka ditu. Lamun geus dibayar, isuk subuh gancang bawa ka pasar. Eta tugas maneh Kemed, kumaha kaharti? Kahartos Kang. Oh, ke atuh daguan sakedeung. Kuring rek nyokot heula duitna. Jung Sarkum nangtung leos ka jero imah. Sedengkeun si Kemed nungguan tekung silila. Sarkum geus norojol deui sok nunda duit tina luhur meja. Yoh Kemed, duit keur mayar domba. Tah ieu keur maneh jeung meuli udud. Jeung keur nambahan jajan budak. Alah, hehehe. Nuhun atuh Kang. Walon si Kemed bari nyerenge seuri, bungah lantaran dibere duit leuwih. Geus kitu gancang ngampihan duit keur mayar domba sareta anu keur manehna dipisahkeun. Kemed, abdi. Sigana 2 poe deui akang rek indit ka kota. Lantaran aya perlu ngeunaan soal pagawean jalankeun ku maneh jeung anu sejen. Oh, da geus arapal ieu kabeh oge ukur niangan domba jeung hayam. Sarta marane sakabe geus nyahokan hargana. Tah lamun butuh keur modalna tinggal menta we ka Titin. Tapi kade cing bener dina adu tawarna ulah kamahalan. Lantaran bisi eueuh untungna keur urang. Mangga Kang, tapi rek sabar halila akang kadayeuh teh. Kade akang ulah rela teuing lantaran teu pogo ari eueuh akang mah bisi salah. Ah, moal lila akang oge. Palingan ukur 5 poe. Nya mangga atuh ari kitu mah. Tapi omat ulah leuwih Kang. Nya moal atuh akang oge. Lamun geus rengse urusan mah pasti gancang mulang. Oh, apan sidik di dieu oge loba gawe. Geus we sakitunya. Akang rek kacai ieu teh hareudang hayang mandi. Nya mangga atuh Kang. Dabdi oge bade permios. Walon jang Kemed bari terus nangtung. Nya sok kaditu bisi kaburu burit. Omat bayarkeun duit domba. Mangga Kang. Leos jang Kemed indit sedengkeun Sarkum sup ka jero imah kebat ka tukang. Gap kana anduk anu nyampai dina popoean. Gap deui kana wadah sabun satuluyna kenceling indit rek muru ka pancuran anu tempatna teu pati jauh ti imah. Lantaran aya balong caina herang ngocor tina talang. Kasugri kaum dangu heuleut 2 poe ti harita. Sarkum harita bebeja ka indungna rek indit kadayeuh lantaran aya perlu ngomong nama. Samalah Sarkum mawa kantong eusina baju. Ari maksudna sanyana mah rek nepungan Nyi Sawitri bojona. Saterusna rek dibawa ka lembur. Jag urang tinggalkeun heula lalampahan Sarkum anu keur aya di satengahing perjalanan. Ayeuna urang ngaguar deui lalakon anu geus lila teu kapedar. Nyaeta ngeunaan Nyi Sawitri anu dumukna di hiji pileuweungan. Ari eta leuweung katelahna teh leuweung Karamat. Anu tempatna jauh pisan ti lembur Cibubuay. Nya lamun seug disorang ku leumpang bakal meakeun waktu kana 2 poe lilana. Atawa sapoe setengah pikeun jalma anu geus apal kana jalan. Leuweung Karamat hiji leuweung anu jarang kasaba ku jalma lian. Kawantu tempatna tuning sanget pisan. Samalah urang lembur anu sok biasa ngarala-suluh oge tara aya anu nepi ka kapalebah dinya. Da puguh sok loba anu kalangsu samalah kungsi aya anu teu balik deui. Terus leungit teuing ka mana. Jadi pikeun anu geus arapal saurang oge tara aya anu wani datang ka wewengkon eta. Kacaritakeun dina hiji poe. Nyi Sawitri harita keur diuk sorangan di tengah imah bari ngalamun. Pikiran nyawang kanu anggang inget ka Sarkum anu jadi salakina. Teu karasa waktu geus 1 taun leuwih.
Tapi nah nepi ka ayeuna salaki aing Kang Sarkum can aya keneh mapageun. Nya manehna teh poho atawa kumaha. Tapi asa piraku ari poho mah, apan ti heula geus paheut pasini maneh narek mapageun aing dina waktu anu sataun. Tapi buktina ayeuna geus leuwih ti sataun manehna can aya mol-mol. Kitu ceuk gerentes hate Nyi Sawitri. Pikirana terus bae manteng ka Sarkum salakina. Hatena geus kebek kurasa kasono tapi oge hariwang. Inggi Sarkum poho deui kana jangjina anu ti heula dikedalkeun ka manehna. Kang Sarkum, kunaon akang can aya keneh datang? Nah teu apa lamun abdi geus sono sarta hayang geura babarengan jeung akang? Ceuk Nyi Sawitri ngomong sorangan. Bareng jeung kitu torojol si Aki ti lawang dapur. Karnaon Nyai? Baku ari geus ngahulang teh. Tanya si Aki bari terus nyamperkeun gek diuk teu jauh ti incuna. Aki, nah geuning Kang Sarkum teh can keneh mapageun abdi. Tanya Nyi Sawitri langsung bae nanyakeun Sarkum kanu jadi akina. Yoh Nyai ngahulang teh alatan mikiran yang Sarkum. Tares Aki, abdi teh nuju ngemutan Kang Sarkum. Pami telepat mah ayeuna teh apan tos langkung ti sataun. Tapi nah geuning ajeuna teh acan aya mol-mol. Pilapeun atawa kumaha Aki? Tanya Nyi Sawitri nyaritana Daria panon teu leupas neuteub ka si Aki. Nyawayahna we kudu sabar Nyai. Jagoan di dieu lantaran lamun geus nepi kana waktunya nincak kana mangsana, moal burung datang geura. Walon si Aki ngajawabna salse pisan. Usiwal ngaluarkeun dompet bako tina jero saku kampretna. Dekul ngalinting daun kaung gur diseungeut pelenyun udud. Nyari waktuna teh iraha Aki, margi abdi teh geus teu sabar. Ya atuh kudu diajar sabar ari jadi jelema mah. Nanging kumaha tuh Aki? Margi abdi tos teu kiat hoyong amprok sareng anjeunna. Tak kumaha pamiku abdi bade disusul we atuh ka ditu. Disusul ka mana maksud Nyai teh? Rek disusul ka lemburna? Tanya si Aki bari neuteub ka incuna. Lares Aki, kumargi anjeunna teu aya wae. Rupina teu aya lepatna lamun ku abdi we atuh bade disusul ka ditu. Ulah sok gagabah Nyai ari nyaon teh. Kelanan jagoan heula sakedeung. Tong sok gurung gusuh make boga niat rek nyusul ka lemburna. Nya lamun boga niat kitu tang tu Aki moal ngijinan. Sabab hariwang bisi Nyai kumaha onam. Lantaran kahirupan di pilemburan beda jeung kahirupan urang. Tapi kumaha tuh da abdi tos teu sabar Aki hayang geura tepung. Tembal Nyi Sawitri setengah maksa kanu jadi akina. Hayang indit nyusul Sarkum. Ya ceuk Aki oge kudu diajar sabar. Cing inget atuh lamun Nyai teh ayeuna kasebut manusia. Jadi kudu diajar ngabogaan sifat anu kawas manusia. Nya di antarana kudu diajar sabar. Tah eta salah sahijina sifat anu dipibana ku manusia. Jadi ulah sok gagabah lamun rek nyieun tindakan. Misi matak goreng akibatna. Hadena mah Nyai kudu nurut kana caritaan Aki. Lamun teu hayang usaha Nyai anu geus puluhan tahun yang jadi manusia kudu gagal akhirnya. Kitu ceuk si Aki nyaritana Daria pisan. Sareta di Bandungan ku incuna. Ngadenge kitu Nyi Sawitri teu nembal. Manehna jem teh bae panon melong ka jauhna. Yah Nyai, wayahna hidup kudu sabar. Tapi lain ngandung harati Aki teu ngarati kana kahayang hidup. Nyarita kitu sote, Aki teh bakat kunyaan. Samalah geus nganggap ka intu sorangan ka Nyai teh. Tapi dina hal ieu hidup teh kudu ngagugu sareta ngajenge kana papatah Aki. Bandungan caritaan Aki.
Mualila deui salaki Nyai Jang Sarkum bakal datang ka dieu. Anu maksudna rek mapageun hidap tah kitu nurutkeun implengan Aki mah. Nah laras eta teh Aki. Tanya Nyi Sawitri menicuring hak ngadenge kitu teh. Baromana anu tadi alum katara marah mai da pugu bungah menang beja kitu ti Akina. Mualila deui geura. Samalah ayeuna manehna geus aya di setengahing perjalanan rek ngajugjug ka dieu. Kusabab kitu hidup kudu sasayagian keur ngabagiakeunna sangkan salaki Nyai ngarasa sugema. Kitu ceuk si Aki bari nyerenge seuri. Dekul ngenyot udud serbung haseupna ngebul kaluhur ngagulung saterusna ka bawah ku angin. Oh janten moal lami deui Kang Sarkum teh Aki. Kitu nemutkeun implengan Aki mah. Nyai, lamun engke hidup geus laksana hirup di pilemburan, kade omacing inget kana papatah Aki. Hidup kudu bisa hirup kumbuh jeung jalma anu reah. Sarta jalankeun kahirupan sakumaha ilaharna manusia sangkan taya anu curiga. Saja baci kitu Nyai kudu inget lamun hirup manusia tangtu aya aturannya. Di antaranya hidup kudu nyaho kana sopan santun jeung tata krama. Nya lamun kanu jadi salaki kudu babakti. Sarata kudu nurut kana parentahna. Salila eta parentah bener ayatnya. Satuluyna kakolot kudu hormat. Ngajenyan kabalarea sarta anu paling penting hidup kudu bisa nyengker kana hawa nafsu. Sumuhun mangga. Eta sadayana kahartos ku abdi Aki. Syukur ari kaharati mah. Jeung deui piraku hidup jeung ngareci lantaran geus minjeng dipapatahan ku Aki dina hal eta mah. Tah salain ti kitu kade inget. Tina urusan kadaharan oge tangtu kudu lumrah jeung batur. Lantaran lamun henteu batur bakal kageteun. Tapi Aki teu hariwang. Sabab dina hal eta oge Nyai geus mimiti biasa sok ngadahar kadaharan manusia. Nya sangu jeung sajabana. Omat ulah ngadahar anu aneh-aneh, anu teu ilahar di dahar. Ceuk si Aki nyaritana beuki Daria. Mamatahan kanu jadi incuna ngeunaan kumaha hirup jadi manusia anu sakuduna sangkan teu beda jeung anu rea. Sumuhun Aki perkawis kadaharan abdi oge tos biasa ku ayeuna mah. Ngadahar kadaharan anu sarua jeung batur. Tapi kumaha Aki lamun dina hiji waktu abdi hayang nginum. Lantaran lamun geus datang mangsana hayang nginum sok tara kuat ngahalangan. Ti koro teh asa tuhureun. Nya gancang atuh nginum cai cing loba. Teu tiasa kitu Aki. Lantaran lamun abdi geus datang hayang nginum, sanajan nginum cai sasumur oge hanaang abdi moal tiasa leungit. Nya lamun memang hidup geus teu kuat nyahan hayang nginum. Pek bae nginum tapi omat ulah hayang nginum getih manusia. Nya paling oge sok bae inum getih sato tapi eta oge kudu ati-ati ulah nepi ka aya jalma lian anu nyaksian. Samalah sanajan getih sato oge ulah minjeng teuing. Sabi-sabisa hidup kudu bisa nyengker kana eta kahayang. Lantaran rahasia bisi kabongkar. Sareta engke balarea bakal nyaho saha Nyai anu sabenerna. Tah kitu kade kudu ingat kana caritaan Aki. Mangga Aki. Sagala papatah Aki tangtu ku abdi diestokeun. Kudu diestokeun. Lancaran keur kahadian Nyai sorangan. Ceuk si Aki satuluyna pru ngarobrol ngeunaan soal kahirupan. Nyi Sawitri harita terus bae di papatahan sangkan bisa hirup sakumaha ilaharna saurang manusia. Gancangna carita mitra. Urang kocapkeun bae isukna kira wanci haneut moyan. Nyi Sawitri keur ngosrek sasapu di buruan, nyapukeun kalakai garing anu mayak dina lembah. Ari si Aki keur kacrak-kacruk di pipireun imah,
ngababadan anu barala. Dina kayaan kitu torojol aya saurang jalma anu datang. Nyi Sawitri gewat ngaliuk gebeg reuwas tapi bari jeung bunga. Lantaran anu datang teh Sarkum salakina samalah datangna oge manira rebo ku babawaan keur burueun si Aki jeung bojona. Kang Sarkum, Nyi Sawitri langsung ngagero paromana marahmai bakat ku bunga. Nyai, Walon Sarkum bari nyerenge seuri, sok sapu nyere ditunda talanyeng Nyi Sawitri teh lumpat muruka salakina da puguh geus teu kuat ku sono. Kang Sarkum, geuning ayeuna mah akang teh sumping. Ceuk Nyi Sawitri teu asa-asa terus ngarangkul ka Sarkum. Nyai hapunten akangnya. Margi akang teh nembe ayeuna tiasa dongkap ka dieu. Jawab Sarkum bari ngusapan buuk bojona. Hate bagja lantaran geus bisa pamprok deui jeung Nyi Sawitri anu geulis sareta anu kapicam-cam beurang jeung peuting. Teu sawios Kang. Anu penting mah ayeuna salira akang tos aya di dieu. Hayu urang kalebat. Ari eta naon Kang? Tanya Nyi Sawitri bari ngareret kana jingjingan bawa Sarkum. Oh, ieu teh oleh-oleh kanggo salira Nyai sareng Aki. Oh, eta teh oleh-oleh. Hatur nuhun atuh Kang. Hayu Kang, urang kalebat supados tumanina ngobrolna. Nya geus kitu masup tuanana ka jero imah gek Sarkum diuk jingjingan oleh-oleh sok ditunda. Kitu deui kantong anu digandongna diecageun. Kang, geantos sakedapnya. Abdi bade wapartos heula ka Aki. Mangga, nanging Aki nuju di mana kitu? Teu nuju angkat-angkatan. Henteu Aki mah aya di pipir nuju ngababadan anu barala. Leos Nyi Sawitri ka dapur jurut turun ka pipir imah. Nya maksudna mah rek ngabejaan si Aki lamun salakina geus datang. Ngadenge beja kitu pugu atuh si Aki teh bunga hanca pagawean ditunda. Dekul kukumbah leungeun satuluy nagura-giru asup ka jero imah rek nempungan Sarkum. Teulila gok atuh kalawang tengah breh katempo Sarkum keur diuk sorangan bari ngelepus udud. Ujang syukur geuning hedap geus datang. Ceuk si Aki bari nyerenge seuri ka tara bangunan nu bunga. Sumohon Aki. Nu mawi abdi teh ka Karajol. Kumaha salira Aki damang? Walon Sarkum solongkrong munjungan gap ku si Aki di tampanan. Cager Aki mah jang. Walon si Aki gek diuk hareupeun. Nya nuhun atuh Aki pami salira damang mah. Keur kitu torojol Nyi Sawitri nyampeurkeun bari nanggeui baki anu dieusi ku cai kopi 2 gelas jeung lalauna wajit sakeler jeung kulub suuk sapiring. Mangga ngaleueut Kang, hatur lumayan. Ceuk Nyi Sawitri sok nundaan susugu hareupeun Sarkum jeung si Aki. Geus kitu gek diuk teu jauh ti salakina kawas anu embung pajauh. Nuhun Nyai. Mangga nyesep Aki. Sarkum ngasongkeun rokok karetek jeung bungkusna ka si Aki. Wah, higanya rokok urang dayeuh anu kieu mah. Ceuk si Aki gap kana bungkus rokok. Nyokot hiji gur diseungeut penyun udud. Ujang kumaha hari kayaan di lembur? Tanya si Aki bari neuteup ka Sarkum. Nya pamikayaan di lembur mah biasa bae Aki sapertos sasari. Tapi kumaha ari ngeunaan kahirupan Ujang? Nah geus aya parobahan. Atawa masih kene sarua jeung anu baheula? Cing pok geura caritakeun lantaran Aki hayang geura nyaho kana hasilna. Leres Kang. Cobi atuh carioskeun kumaha kayaan salira akang teh. Margi abdi oge hoyong terang. Tanya Nyi Sawitri milu nimbrung bari neuteup ka salakina. Nu mawi kieu Aki, kitu deui ka Nyai. Teu talangke. Derek-dek Sarkum nyaritakeun lalakon kahirupana. Timimiti ninggalkeun Nyi Sawitri sataun anu katukang. Saterusna balik ka lemburna sarta ngamimitian deui ngajalankeun usaha dagang hayam jeung domba. Ngagunakeun modal anu dibikeun ku bojona. Nepi ka ayeuna Sarkum teh hasil geus bisa meuli imah anu cukup gede jeung sawah sagundug. Samalah ku ayeuna usahana teh beuki maju sarta boga genep urang pagawe.
Sakabe lalakonna harita didadarkeun ditetek eueuh anu kaliwat. Tah kitu Aki ayeuna kahirupan abdi teh. Nya cindekna abdi geus aya dina kamajuan sarta usaha sapopoe jalan. Teu kawas anu sataun ka tukang. Estuning hirup abdi teh lara balangsak taya kaboga. Seubeuh ku panghina. Ceuk Sarkum saenggeus rengse medar caritana. Ngadenge kitu si Aki ungut-ungutan paromana bear marahmai. Kitu deui Nyi Sawitri katingali gumbira. Ya syukur atuh ari kitu mah Aki bungah ngajengenya. Cecela caritaan Aki teu nyalahan. Dina waktu anu sataun hirup ujang geus loba kamajuan. Sok sanajan sakitu mah can kaasup beunghar. Tapi keun wae ngeureuyeuh lantaran isuk pageto oge harta banda ujang tangtu bakal beuki ngalobaan. Asal hidup satya satu sarta mikanya ka incu Aki. Mangga Aki teu kedes salempang. Margi abdi mah janji salamina saja satya satuhu ka peutu Aki. Tah kumargi kitu ayeuna abdi sumping ka dieu teh taya sanes saja nyumponan janji abdi anu kapungkur. Jadi ujang ka dieu teh rek mapageun incu Aki. Leres Aki, tebih-tebih abdi dongkap ka dieu teh taya sanes bade mapakeun pun bojo Nyi Sawitri. Salajengna ku abdi bade dibantun ka lembur. Pikeun batur hirup abdi supados aya batur pakukumaha. Da geuning ngasakeun ngajalankeun kahirupan teh ari teu gaduh bojo mah. Sok sanaos nya oge aya pun biang sareng pun adi anu ngarencangan. Tapi da keukeuh we atuh mungguh hate mah teu tiasa bohong. Hate abdi kosong molongpong jeung asa teu pararuguh. Tah kitu Aki. Mitra, cageula ieu carita urang tunda heula, insyaallah kin urang lajengkeun deui. Hatur nuhun kana naon rupi peratosan wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.